Ai dia kunaon ngelamun bae? Pusing aing mah, keur pusing. Pusing kunaon dia? HP aing ngajur ku adi aing, pusing aing mah. Hah, dia deui budak leutik diberian HP. Oh sih salah aing, tapi kan maksud aing supaya repeh. Oh kadinya nama, tapi kan adi dia leutik keneh karunya. Karunya kumaha? Bisi neuleuh video teh endah. Puh, telok aing telok ngelek sia nu kitu. Oh, dasarna ge ulah bisi rusak otak dia. Mau HP teh deung nginjem aing. Henteu, HP aing lagi di imah. Oh, sugan aing dibawa. Lain jeung naon kitu di HP? Nek neangan HP second teh aing dina jual beli. Atuh mending beli HP anyar. Dia mah dong teu nyaho aing, aing bawa duit naikin 1 juta. Hayang nyaho teh dia tempat HP anyar tapi marurah? Boleh, tapi di mana? Di cepat.laku, harga di bawah 1 jutaan, pokokna mah biang. Weh, mantep, boleh tah. Geus ulah loba mikir, linkna di deskripsi. Oke, siap. Weh, nguseup yuk, karesel aing mah. Nguseup ke mana orang? Ka sawah baing. Wah, tuh siap ayo. Waduh, atuh moal asak-asak, ih lauk seuneun lagi pareum. Wah, bah, bah. Wah, astagfirullah, aya tuluy. Wah, ini tulungan. Aya naon, bah? Aya tuluy. Naon tuluy, bah? Anu huluna barotak. Oh, cilok eta mah, bah. Sarua geblegna si Nini. Teh gawe sorangan sebut tuyul. Dia ceng ngagetan abah bae. Nek kamarana gitu dari aya. Nek ngesep belut, bah. Hang segera kadar itu nek ngesep mah. Wih, gacor panang di dahar. Buset, ilauk apa beban hirup yuk berat amat. Huh, buset, berat amat yuk. Woi, woi. Kota nu ngedahar rupana aing dibalikeun gitu ku aing sawana. Woi, woi. Nyedong budak leutik sia teh gegeruan bae. Aya naon deui, naon? Bantuan nu aing ge ayaan ya berat dia mah. Belut gede dong nama yuk. Oh, kayak kadinya. Dong nama sidat ieu meni berat dia mah. Oh, dong eta soalnya cek abah aing ge loba sidat di dia mah. Laju kumaha yuk? Kayak aing kena abah aing lah, soal abah aing bisaeun. Hong sekali tuh bisa gagal ya hok. Bah, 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 udang bah. Aya naon deui ngaganggu bae. Bah, bah, bantuan useup kami di dahar ku sidat dong bah. Baguh bah. Hayu teangkeun dibantai wae. Kumaha bah, sidat lain itu bah? Doang nama ieu tina berat-berat nama. Incu gebleg ieu mah lain sidat. Naon burung bah? Orai.